Edisi jualan balon di hari kemerdekaan. Pagi-pagi ieu teh entos riweuh, tinggal tuh niupan balonna ge sebenarna mah ti wengi ieu nu geulis, tinggal nu niupna oge heueuh dipompa ieu teh pake pompaan sapeda tuh. Masya Allah, mudah-mudahan icalanana laris manis. Kabayang ieu lamun niupanana manual, mana teuing pipi teh kokonyongeun meureun nya, nyeri teu ieu teh ti enjing tinggal. Masya Allah nya, ieu teh nu geulis teh pagi-pagi ku abi teh digugahkeun, tapi pas gugah teh meningkat antusias gitu cenah, da mau jualan balon cenah. Masya Allah, tabarakallah gitu nya. Benernya anak pertama mah saksi kehidupan teh, bener-bener gitu ya perjuangan tuh. Alhamdulillah tos ngalarisan ieu teh anu meser dua cenah. Tadi ge sebenerna mah enjing-enjing ge entos ngalarisan opat, tapi teu ka video tuh. Alhamdulillah geuninganan ieu teh sebenerna mah nya seueur nyanak balon teh, tapi kita lihat apakah bakal habis semua. Tuh, di dieu teh nuju niupan heula, da ieu teh nembe sapalih cenah teh ditiupanana teh. Ida nu geulis mah antusias we kieu nya, Masya Allah. Jiganana teh resep we meureunan nya sabari anyang-anyangan kieu teh, padahal mah ieu teh lagi berjuang, Neng, kita teh biar banyak uang cenah. Maju ka siang teh ieu teh urang daftar heula cenah. Neng, kamu mau ikutan apa cenah. Ieu nu geulis mah cenah majar teh hoyong ikutan teh barap kelereng. Tuh, tinggal ieu nuangan samangka meureun CF5 mah ieu. Gusti cenah, meni seger, Mama cenah, ini banyak airnya. Tos CF samangka seueur teh tinggal ieu teh tuh milihan deui wae jajanan. Heueuh, imah bati balon teh ka dieu we meureunan. Tuh, Masya Allah, menikat pinuh geuninganannya, seueur jalmi. Tuh, ieu teh nuju balap naon cenah, balap kerupuk. Aduh, menikat resep kieu nya, inget zaman baheula kitu abi balap kerupuk teh can pernah meunang. Paling abi mah meunangna oge eta we balap kelereng kitu. Heueuh, ciga anak abi resepna teh balap kelereng. Tuh, tinggal di dieu teh meni pagugulung resepnya lolombaan ieu teh memperingati perjuangan cenah ge. Heueuh, mudah-mudahan we atuh Indonesia teh bisa jauh lebih baik gitu, makin makmur gitu. Tuh, tinggal ieu teh sesa sabaraha biji deui geuninganan. Masya Allah, alhamdulillah ieu teh entos jam 11 cenah. Sisa tiga balon deui. Tuh, tinggal ih perlombaan menikat resep gitu hanan, eta nu geulis kukurilingan we lulumpatan ieu teh meureun resep. 17 Agustus, hari merdeka dirayakan seluruh Indonesia.